Bismillahirrahmanirrahim. Talabatka nafsu yauman bi syahwatin wa kana ilaiha lil khilafi tariqun. Fada'ha wa khalif ma hawathu fa innama hawaka aduun wal khilafu sadiqun. Ngajakan ka anjeun nafsu yauman dina hiji poe bi syahwatin ku syahwat. Diudag-udag terus urang ku syahwat diajakan ku nafsu. Kana jeung aya tetep kana nafsu tel tarikun jalan lil khilafi kana sulaya disulayaan maka kasimpulanana ente erek ka Allah fadaa tinggalkeun nafsu wa khalif mahawatsuhu sulayaan naon kahayang fa inna ma hawaka aduun lantaran anu mikaresep ka anjeun teh eta musuh ari nyulayaanana eta sadiqun kanca. Urang endek ka Allah teh nomor kahiji kudu ninggalkeun dunia lantaran dunia teh fana. Satungtung di jero hate urang aya duniaan urang moal wusul ila Allah aya cingcinan di jero hate. Kahalangan Gusti Allah ku gio ku dare, kahalangan ku bacan, kahalangan ku solar, kahalangan urang deka Allah teh ku bensin, kahalangan ku macem-macem berbagai mutiara rugi amat. Satungtung di jero hate urang aya duniaan urang mandeg di dinya. Nomor kedua makhluk. Makhluk dengan sekadar dua lamun teu ngalem nyacat mun urang masih keneh robah ku makhluk maka urang moal wusul ila Allah. Jadi urang kudu ngajauhan makhluk satungtung urang can wusul ka Allah moal nikmat hirup urang dina ibadah ka Gusti Allah mun masih keneh urang ngahiji jeung makhluk. Masih kene urang rindu ka jelema ka makhluk, masih kene urang butuh ka makhluk, padahal ma makhluk ma la yanfa'u wa la yadurru. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa huwa samiul basir. Lamun urang masih kene kamangfaatan jeung kamadaratan teh digantungkeun ka makhluk urang moal wusul ila Allah sebab kehalangan ku eta. Usahakeun ku urang makhluk teh singkir-singkirkeun di jero hate urang. Nomor katiluna nafsu lantaran nafsu teh ieu jadi kendaraan musuh yakna setan. Satungtung urang hayang hayu-hayu urang teh numpakan nafsu urang moal wusul ka Gusti Allah. Nafsu-nafsu anu ngahalangan ka Gusti Allah. Nafsul ammaratu bisu'i al-bukhlu al-hasad al-jahlu al-kibru asy-syahwat al-ghadab al-ghadab. Iyalah nafsu-nafsu anu marentakeun kana goreng. Innan nafsa la'ammaratum bisu. Nafsu urang teh kudu diperangan ku urang satungtung urang encan perang ngalawan nafsu urang moal wusul ka Gusti Allah. Urang teh diusulkeun ka Gusti Allah teh dideuleu pengorbanan urang terhadap nafsu. Urang teu pernah berkorban atuh moal diusulkeun ka Allah. Sarua bae urang lamun encan teruji jadi abri. Urang teh jadi abri kakara kasup doang terus we urang jadi kopral. Nah, urang teu pernah diuji mulai deui bolai deui. Teu lulus deui teu lolos deui. Nah, ieu teh urang bakalna jadi kopral macet. Eueuh dongengna kopral dibere pestol. Eueuh dongengna kopral dibere pestol paling pepestolan. Moal aya, tapi lamun urang naik jadi sersan, naik jadi mayor, naik jadi kapten, naiklah urang jadi jenderal. Kakara kurang menang penghargaan ti panglima, penghargaan sebuah pistol. Ieu teh hasil teruji, ujian-ujian urang setelah berhasil tiarap dan lain sebagainya, kakarak dibere urang teh pistol. Samemeh urang diuji tuh moal bere pistol, eta lah ngaranna kopral macet. Ieu ge sarua kiai teh lamun teh diuji, diuji na eleh deui, eleh deui, ieu ge sarua kiai kopral macet. Nu bantek ieu kopral malulu ya ku aing. Cek kiai teh aing deres kopral guys, ieu tuh kopral-kopral acan. Ieu diuji heula urang. Diuji na ketika urang dek ngajauhan eta, si eta nu dijauhan bakal deket. Urang dek ngajauhan dunia, kekepret urang tina dunia, Allah bakal nguji kana dunia, daratang dunia. Lantaran moal kanyahoan atuh hasil ujian anaknya na kekepret henteu tina dunia na lamun dunia na eueuh. Pantes bae jelema miskin, jelema susah mah, jelema pakir mah, lantaran nyana teh diuji ku dunia. Ieu mah eta mah emang nyana mah henteu maksud ieu ka Allah atuh eueuh teh eueuh bae henteu jadi ujian rarasaan nyana, padahal mah suatu ujian. Ketika urang endek ka Allah, kemudian urang ngajauhan dunia, dunia bakal digiringkeun ku Gusti Allah. Okos cucurut jeung beurit dararatang ka ieu mah menghadapi urang kana dunia nu urang eukeur ngamaksud dek ngajauhan dunia, Allah anu bakal nganilai. Kuari kue loba, kuari bubuahan loba, kuari baju loba, kuari duit loba, pan sia cenah dek ngajauhan dunia, coba ku aing didatang-datangkeun, hayo sia ndek kumaha menyikapi sia terhadap dunia. Mun urang aya kecenderungan hate resep kana dunia deh, cek Gusti bohong sia. Gas datang kadinya mandeg urang dina dunia. Mantak aya sawarana ustad anu susah malah cenah aing mah ndek ngajauhan dunia abeh dunia datang, tolol teu coba. Atuh moal diuji tah kos itu jatuh maksud jalma atuh. Aing cenah geus ngajauhan dunia tapi dunia teh daek daratang, atuh sia mah semu jinganan. Semu. Semu teh mah atuh kudu nyaan, asal urang nyaan ngajauhan dunia, dunia bakal datang. Ketika dunia datang cing tirilik ti gigir ti sisi ti luhur ti handap, bro dipanto ngeleh di tengah imah ngabulayah di WC ngising teh mah tuh. Kumaha menyikapi dunia ya, yo dagang henteu, usaha henteu, ilu kegiatan henteu, tapi dunia daratang. Diperhatikan ku Gusti Allah dek datang ka mana sia kekepret tina dunia na, ya Allah beki berat bae. Nu mantak ayo cek Gusti Allah dek dipake lawan ta dunia, tasarrufkeun ku urang kana syiar agama Allah, bangun pondok, bangun majlis, bangun masjid. Nah, mantak lamun boga kokolot di lembur nu kekepret kana dunia, kiai kekepret kana dunia, dunia bakal dikirim-kirimkeun ku Gusti Allah. Bangunkeun ka masjid, masjid ge bakal maju lantaran geus dikiriman ku Allah. Brek brek. Aing hayang cenah dicoba ku dunia resep meureunnanan cek jana teh. Atuh tah lain dicoba hayang atuh sia mah. Eh dicoba mah embung dicoba, hayang mah lain coba nafsu ngaranna. Tuh kan hese kan. Tuh. Ketika urang kuari geus lulus tina dunia, kuari urang ngajauhan makhluk. Gusti Allah cek urang teh, abdi teh pan ka Gusti, sedangkan gangguan nomor kadua teh makhluk, pan makhluk mah mun teu ngalem nyawad. Abdi hayang akur ketika di alam jeung ketika dicacat, abdi dek ngajauhan nyanggakeun ka Gusti. Jelema dek ngaralem mangga, dek nyararacat ge mangga, supaya abdi dibere kakuatan ku Gusti, jakabeh ge menang di Gusti, nyanggakeun sadaya-dayana abdi mah bage ka Gusti. Heg engke jelema didatang-datangkeun ku Gusti Allah, ti mimiti nu pinclang datang ka nu cager, ti mimiti anu edan datang ka nu edan beneran, nu edanan datang. Makhluk berbagai makhluk, ti nu susah setengah susah datang ka nu sugih, nu sugih jasa. Wayu dararatang ti berbagai kalangan, nu bodoh, nu pinter, nu pinter jasa, mimiti rakyat, pedagang, pejabat, dua datang ka nyana. Bener sia ndek ka aing apa henteu ku aing kan dideuleukeun, emang aing pernah teu neuleuh ka sia sadetik bae? Pan aing mah teu pernah teu neuleukeun ka sia. Sia nu aing, makhluk nu aing, ngan sia geus deuk pepegatan jeung makhluk deuk ka aing. Moal aya kalulusan lamun ku aing teu dicoba. Lulus jeung teu lulus da dicoba heula ku aing, ku aing ku dicoba. Makhluk dararatang teu beurang teu peuting. Ayo sia deuk kumaha menyikapina. Masya Allah, beuki berat bae. Emang kumaha gitu? Jeh. Ayo, waduh, beuki berat bae. Urang boga wiridan maca sholawat, jol tamu. Urang boga wiridan maca Quran, jol tamu. Urang boga wiridan zikir, jol tamu. Katungkul urang ku tamu, bohong sia berarti eta mah. Sia mah cinta makhluk, lain cinta ka aing. Jabuktina maca sholawat sia nu biasa sapoe sapeuting 444, kuari mah teh 100 100 acan, katungkul ku semah. Sia teh ngahareupan semah bae, dasar tolol. Ndek usul kumaha? Ayo sia dicoba. Beuh, lain lalagaan beratna. Masya Allah karim, nu mantak muji mantak abah mah mun nyaritakeun jelema pinter jejebi, nyaritakeun nu talar Quran jejebi. Jejebi teh lain teu ngabanggakeun, bangga, ngan nu leuwih bangga mah ketika nyana geus bisa ikhlas ketika masih kene di duniaan. Di jero hatena naon hartina pinter? Ketika jelema teh kitu mamaklukan, di jero hatena naon hartina pinter? Atuh nu anu naon gitu ngaranna, nu paling hebat mah jelema geus bisa ikhlas. Eta moal bisa ikhlas mun tetep pegatan heula jeung dunia, teu pegatan heula jeung makhluk. Nah, ieu berat da kos kitu. Urang mah nyaritakeun wali wali bae, orenganan pagaweanana lain zikir, ta etana hese jasa aju kudu kumaha atuh, wallahu alam. Coba-coba cenah kiai kudu kumaha tuh? Awak urang dibalikeun ka awak urang, neraka aya lawangan tujuh, nu bukan nu ngamukakeun lawang neraka teh di diri urang. Surga aya lawangan dalapan, anu mukakeun lawang sorga ge urang keneh. Nu mantak dikembalikan ka urang. Urang dek muka lawang sorga, dek buka lawang neraka, terserah urang. Nu mukakeun lawang neraka urang, nu mantak di akhirat sing jaremblong lawang neraka atuh emang geus dibukakeun waktu di dunia. Urang teh mukakeun lawang sorga atau sing jeremblong lawang sorga. Kok aya anu okos kilat, okos anu manuk hiber, anu lempang, anu him lumpat dan les, atau emang nu mukakeun lawang sorga na ge urang. Dikembalikan ke urang atau kuari mah sia dek ka sorga, sia dek ngaraka, sok kumaha urang, dikembalikan ke diri urang. Maka atuh urang teh menuju wusul ilallah kumaha urang? Ayo balik tiga urang. Carana kumaha, kiai kumaha? Lamun hayang mukakeun lawang sorga, nutupkeun lawang neraka, berarti kudu berjuang. Datang ka mahana pengomar pengorbanan urang teh hayang mukakeun lawang sorga, nutupkeun lawang neraka, tergantung perjuangan urang. Ja aya di urang, sok gerak urang datang ke mana berjuang na ye. Urang berjuang dengan sakadar datang ka nu faraid doang, fardu-farduna doang. Lawang neraka nutup nutup namangan rada muka melenge saeutik, sebab diuji heula farduna ikhlas apa henteu, aya muatan-muatan apa henteu. Ketika urang ditambahan make rawatib qobliyah jeung ba'diyahna, lawang neraka rada nutup. Ketika urang geus daek hudang ti peuting, haju urang hudang ngopi, ngarokok, nonton bola, muka deui. Ulah sok kitu leh atuh sia malah. Urang dikembalikan ke urang. Ayo kajian kuku ge mangga sok geura. Ieu urang nu mantak dararatang ka dieu, haju urang hayang ngaji, hayang pencerahan batin. Ja ayo zohir mah geus teu kudu bebeja, geus teu kudu dituduh-tuduh. Memeh datang ka dieu ge kapan aya nu geus ngopi heula, ngawuduk heula. Aya nu geus langganan kapan di dieu leuwih wauhan keneh ka tukang uduk batan ka kiai. Oh masalah. Teu kudu dibejaan teh kos kitu mah. Nah, kuari pencerahan batin ieu teh dek dikumahakeun batin urang, terserah urang. Hayu dek kumaha. Tutup ku sia lawang neraka. Sia ja kiai mah eta mangan sakadar mere jalan doang. Anu berjuang napa tuh jalain kiai urang. Sakadar nuduh-nuduhkeun Kangjeng Rasul ge nuduhkeun tabiin sahabat tabiin kabeh datang ka kuaringan sakadar nuduhkeun. Nu mantek kiai ketika nuduhkeun dijebian ku masyarakat teh. Wah, tudah tuduh bae sia ge butuh berkat. Bolon teh kiai Golkar tah. Tolol. Ditolol-tolol ku masyarakat. Tolol-tolol geus ulah loba ngomong sia, sia bae urusan cak masyarakat. Ye, jatuh ngomong kitu seakan-akan ngomong kitu disayomkeun. Jasiana ge teh majalain lillahi ta'ala. Tanyakeun coba ka Ki Pudoli waktu ka pendopo. Nyana hayang naon? Komo Haji Pendi mah geus utang hitung bae. Aya ondangan cenah ieu ti bupati sabaraha duit transportasina. Bareng dibere 500.000 nyana nyumpahan teh ku galedeg teh bupati. Aing hanas teu dagang cek ngan dibere 500 doang. Tolol teh Haji Pendi bloon. Aing endek endek atuh. Nanya nyana ka Ki Pudoli pun bere sabaraha aing mah 3 juta. Pan si gede aing mah lain teu. Atuh pan derajat teh lain deui. Nyana hayang akur jeung kiai tolol teh budak. Ngan di akhirat na Ki Pudoli mah rada jero, Haji Pendi mah rada henteu. Aduh, ya Haji Pendi heuh nya teu, kana jeung menta deui pan ngajeroan. Tah, sia mah cek Haji Pendi ka aing bae, tambah contoh doang padahal mah Haji Pendi mah henteu. Teu kaliwat. Aduh, ieu urang introspeksi kumaha ieu. Nah, balik ka diri urang sanggeus urang dibere nyaho ku guru teh kemudian urang berjuang apa henteu? Pan didongengkeun di unggal-unggal kitab tasawuf di Fathur Robani aya di kitab gitu. Fathur Rahman aya di unggal kitab tasawuf di majalis di aya hampir unggal kitab nyaritakeun tentang berjuang aya dongeng eta mah tah. Nu kos kumaha nu kieu teh aya hiji jelema gagah luar biasa make pakaian kebesaran make kendaraan anu luar biasa hebat da baheula mah kuda. Di samping eta mawa pedang, pedangna ge ditaretes make emas, pedangna ge tina emas ditaretes make emas. Beuh, mahkotana ge lain make dare deui nya mah tuh. Make mutiara nu luar biasa, bahkan mawa hadam parenti mawa barang-barang. Nyana naik kana kendaraan nu bagus liwat ke hiji kamar, di kamar aya gadis anu cantikna luar biasa. Masya Allah, loba jelema anu kaedanan dibere senyum ku gadis eta. Abi Brozak mah lain kaedanan edan beneran. Aduh, kadili dina doana ge jamilatan jamilatan. Allah marzuqna imratan jamilatan, zukna jamilatan jamilatan, aya meunang teu jamilah teu diijabah doa. Tah, jada liwat. Tuh, ieu si awewe pohara amat di deuleu irungna mancung, bulu matana bentik, matana bureuleuk. Ceuli anu luar biasa bukna Masya Allah ngombak semampai luar biasa awakna. Biola mah eleh. Ya Allah, aku saimbang amat antara bujur jeung dada teh. Lantaran aya jelema geulis tapi beuteung gendut teh saimbang kan ngaranna. Ieu mah saimbang luar biasa aya nu putih putih teuing eta mah sarua bae jeung cak-cak. Ieu mah henteu ieu mah. Oh, geulis da pohara jasa. Beuh, barang senyum teh masuk ka jantung. Ya Allah, cek ieu lalaki anu liwat teh eureun nyana dirinya ieu awewe nu saha sih sabenerna mun amat-amat saha mun lawe biasa nu saha kula kajen ku kumaha ge hayang ngawin manehanana. Tanyakeun saha ieu nu boga awewe ieu. Begitu diteangan aya nu boga nu abdi eta teh. Ieu teh jualeun apa naon? Ieu mah anak abdi. Kira-kira dek dikawinkeun eta atuh pasti bae ngaran-ngaran awewe mah dek dikawinkeun. Ieu mah kieu bae kula langsung ngalamar ieu mah ka anak bapak. Cek manehanana cek bapana teh ngalamar mah lain saeutik loba jasa ti kaler ti kudul teh watan ka kulon ngengan kabehan ge ieu can aya nu ditarima. Naha lantaran pengorbananana encan sabaraha. Kira-kira kumaha? Kuari mah kieu bae, lamun hayang ngawin ka anak kula hiji, naon nu aya ieu bikeun ka anak kula, termasuk ka kula lah heula bapana. Pokokna naon nu aya. Naon nu aya teh mana? Naon? Eta bae kuda, kemudian pakaian, kemudian eta non gara-garana pedang nu make emas, mahkota, jeung termasuk eta barang-barang nu dibawa ku hadam. Ha, ulah deui ka karak eta. Leuwih ti eta dibikeun. Ayo coba buktikeun. Dibuktikeun nya, kuda diserahkeun, mahkota diserahkeun, pedang tina emas ditaretes ku inten permata dibikeun. Berikut eta teh eta barang anu dibawa ku budak ku hadam jeung hadam-hadamna dibikeun, pakaianana dibikeun, nyana make sempak doang. Ieu lebelan kabeh dibikeun. Kulantaran dibikeun nyana jang nutupan aurat nginjem heula ka pedagang, kula nginjem heula. Lantaran ieu mah jang meuli ieu. Kulantaran di deuleu pengorbananana luar biasa, oh nu nyesa saeutik-eutik acan kakarak cak bapana ieu mah bebeneran berarti pengorbananana, mangga ieu budak anak abdi bawa ku maneh sok ditikah lantaran geus di deuleu pengorbananana. Tuh ieu teh contoh Syekh Abdul Qadir nyontoan eta, Syekh Abu Hasan Asy-Syadzili nyontoan make eta, Syekh Imam Syaroni nyontoan make eta, hampir unggal wali nyontoan eta, sebab eta mah kanyataan baheula aya nu kos kitu. Mantak pengorbanan anu luar biasa teh disesakeun saeutik-eutik acan hatta jang dirina ge ngahutang heula. Kakarak dibikeun. Nah, iyalah hartina dibikeun teh eta teh i'tibar, contoh eta teh urang ge pengorbanan ka Gusti Allah teh ulah neuleuna naon awak urang ge japamere Allah, korbankeun ka Gusti Allah kumaca Gusti Allah, ulah-ulah kakarak salat nu lima waktu rawatib anu sunah peuting tahajud maca Quran jeung sare korbankeun ka Gusti Allah. Geus bebeakan ulah hook ka diri urang, jadi diri urang na ge nu Allah ieu abdi deuk korbankeun segala rupa ka Gusti Allah, hanya hayang menang ridho Allah. Oh ja bener cek Gusti Allah, kuari mah ku aing sia dibere karomah. Tah barang di deuleu kurang bener mih karomah. Iyalah karomah dibere ku Allah kemuliaan. Ngan beda jauh jeung nu tadi lantaran kemuliaan ieu mah urusanana urusan wali, urusan kawalian. Urusan kawalian mah setiap jelema anu diangkat jadi wali berarti seakan-akan nyana geus asup ka sorga. Jelema lamun asup ka sorga kapan kun fayakun Allah tadi bikeun ka ahli sorga mangke urang di sorga hayang naon, urang diuk cek urang teh hayang buah jeruk, jeruk aya, kun fayakun. Urang keur diuk urang teh hayang buah apel, kun aya bae apel, fayakun, wujudlah apel. Urang di akhirat mah hayang manuk menengah goreng manuk, kun sia jadi nangga goreng, fayakun. Kun fayakun Allah tadi bikin komo jahe eta mah geus ngembrak biasa tuh mah di sisi digigir tah mah apem tinggal plok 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 plok. Ah, ieu mah budak apem bae ongkoh. Kun fayakun urang di sorga aya hayang naon coba urang. Nah, seorang waliullah nu geus diangkat jadi wali kan akur derajat geus akan-akan asup ka sorga. Di dunia keneh bakal dibere kun fayakun Allah. Urang teh asup kana kun fayakun Allah, ngaranna cek ahli thariqah mah takwin. Urang teh asup kana takwin Allah, kawujudan Allah. Allah ngawujudkeun innama amruhu idza arada syai'an yaqul lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Allah dek ngairodatkeun kana hiji perkara ayaqula lahu kun fayakun. Eta mah bahasa deui, ngan dibahasakeun kun maka wujud. Kitu kene urang geus diangkat jadi wali, kun fayakun Allah dibikeun urang asup kana takwin Allah. Hayang naon urang geus jadi wali mah? Bakal ayat acan encan ge ngadoa ka kertek kertek dong, jol kertek jol datang ka isin ujianna urang mun jadi wali. Lantaran kerteg-kerteg urang diperhatikan ku Gusti Allah, encan ngomong can menta geus kun, sehingga waliullah matar aya pun tapenta lantaran kerteg-kerteg urang diperhatikan ku Gusti Allah, malah isin kebelah ditu mah mentana Gusti tutup lawang dunia, Gusti tutup lawang makhluk, tutup segala kenikmatan. Abdi mah hayang jeung Gusti bae, besi majar abdi teh resep kana pamere Gusti henteu. Abdi mah hayang teh jeung Gusti bae. Jadi wali mah ngadoa teh ulah dikiriman deui Gusti. Eh, urang mah beda Haji Pendi mah. Terus terus kiriman Gusti, terus terus datang kati kelekep jana kelekek kelekek kelekek. Wali mah lain, ulah Gusti, tutup tutup tutup, cukup sakieu bae Gusti, cukup sakieu bae gitu. Beda doana ge, wali mah minta ditutup, Haji Pendi mah minta kelekep. Bukan? Nah, iya beda. Nah, iyalah kun fayakun. Nah, maka iya setelah urang berjuang dunia, berjuang makhluk, berjuanglah nafsu. Iya nafsu tah. Maka talabat ka nafsu teh nutur-nutur minta ngajak-ngajak ka anjeun bisyahwatin ku syahwat. Sedangkan wa kana ilaiha lil khilaf tariqun, aya jalan untuk diseng untuk dihilapan atau tinggalkeun geura nafsu. Khalif ma hawathu fa inna ma hawaka aduwwun, anu nutur-nutur ka anjeun, nu ngajak ka anjeun teh musuh. Wal khilafu sadiqun, nyulayaan kana kahayang eta teh sadiq urang. Urang makan kuari teh ieu teh bertuhankan nafsu, lantaran urang mah nutur-nutur nafsu, kawin ku nafsu, dahar ku nafsu, sare ku nafsu, pake ku nafsu. Jadi urang mah ieu teh pangeran urang mah nafsu, henteu pernah nyulayaan kana nafsu. Sok sulayaan, lamun urang sulayaan nu nyulayaan kana nafsu, sulaya eta lah sodik urang. Ketika urang geus babarengan jeung sodik nu nyulayaan kana nafsu, maka kun fayakun, Allah bakal dibikeun ka urang. Urang bakal na hayang naon bae aya, hatta urang maca kitab ge nu tadi teu pernah diaji, ku Allah dibere ilmu laduni, baca ku sia. Sok ja sia mah kakasih aing dibere ngarti bae segala rupa ge euweuh kesulitan-kesulitan. Nah, kos kitulah hirup urang ketika urang geus perang, perangna bebeneran ya dunia, ya makhluk, ya nafsu. Kakarak urang asuplah jadi tamu Allah. Ketika urang jadi tamu Allah tuh urang dihormat ku Gusti Allah. Urang makan tamu teh tamu Avanza, urang mah tamu teh tamu Fortuner, urang mah hirup teh jadi tamu tamu dare. Ih, kuari kuari urang mah namu teh ka batu, urang mah kuari teh. Nah, picenan sing jadilah tamu Allah. Ketika urang jadi tamu Allah atau urang teh dihargai ku Gusti Allah. Urang namu ka hiji jelema ge, eta jelema nu kata tamuan ngamumole urang komo urang namu ka Gusti Allah. Usahakeun urang jadi tamu Allah. Lamun urang geus jadi tamu Allah, dibukakeun pintu cek Allah, asup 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 ka di dieu mah loba macem-macem cek Gusti Allah. Aya naon emang? Mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatarun ala qalbi basyarin. Ya Allah, barang urang asup jadi tamu Allah, dibukakeun lawang ku Gusti Allah, sup kana singgasana Allah. Horenganan aya anu teu pernah dideuleu ku mata urang, aya anu teu pernah didenge ku ceuli urang, aya anu teu pernah dikuretak-keretegkeun ku hate urang. Araraya kabeh. Ieu jelema anu geus jadi ahli Allah ketika ngadenge hiji nyanyian, diperhatikan tina bahasa eta nyanyian, terutama nyanyian-nyanyian anu menang ahli-ahli Allah, anu mengarah kana katauhidan, ngajadikeun nasihat ka dirina, ieu menjadi luluh kana ruhna. Urang teh mimiti ibadah teh make zahir diaturlah ku fikih. Kemudian urang kuari ibadah make galbu diaturlah make thariqah. Urang geus datang ka hakikat ibadah teh make sir, yakni ruh. Ruh urang berbagai tahapan-tahapan dina ngurusan ruh, didinyalah manzilah urang. Geus engke diangkat jadi wali rijalul ghaib, jadi nukoba, jadi nujaba, jadi urafa, jadi asoib, terus jadi naon gitu ngaranna, jadi autad, kemudian naik deui jadi mukhtar, naik deui imam, naik deui jadi kutub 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 kutub. Kitulah ibadah teh. Jadi urang kakarak tahap awal ge can anggeus nyaritakeun urusan fikih. Jangan beberes zohir urang timimiti cai, kemudian wuduna, kemudian salat, gerakan-gerakan jeung tempatna, eta urang mah masih diutar atur, diutar atur keneh. Diatur urang mah di mana jang tempat salat urang nu ngeunah lantaran make fikih. Ditingali disingrai-singraikeun ku urang nu kadeuleu ku mata mah ieu mah kotor, ieu mah bersih, eta fikih. Ketika urang geus make ilmu thariqah lain deui babauan teh ya, lain urusan babauan najis, babauan secara batin kaambe ku urang. Musola ieu mah bau proposal. Musola ieu masjid ieu bau proposal geus lain aambeanana geus lain teu kaharti ku batur. Kunaon sih embung didinya salatna sia mah sia bae ulah nurutan mama. Emang kunaon mama mah tuh tilok salat. Aambean jeung dedengean geus lain. Geus aya ilham ti Gusti Allah colekan secara batin. Sok laksanakeun, sok ulah. Geus mulai didinya teh dahar ge dahar ketika nyana endek nginum seakan-akan cai ngomong ulah diinum ieu teh lantaran ieu hasil menang teu beres cai teu jadi. Teu jadi. Begitu urang rek dahar dahar aya eta mah hese lain bahasa ngomong lain naon. Lantaran teu moal kaharti ku batur. Jadi geus tepat jasa pirasatul mukmin. Pirasa jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang. Ai Oma Irama mah lain. Serius ya. Bicara itu lebih tajam daripada pedang. Maka hati-hatilah. Eta bicara ieu mah lain. Perasaan. Mentek sing hade. Mengharepan jelema mukmin anu geus tajam pirasatna. Lain deui. Ya, dahar mah dahar bae sia mah nyana mah henteu. Kunaon emang mama? Soboh mama mah. Emang kumaha tuh? Geus 2 kali ya paingan. Tah mah lain pirasat tah mah kos kitu mah kamangkaran tah mah. Nah, iya mah pirasat-pirasat. Kabelah dituna mah kebelah dituna, kabelah dituna. Geus datang ka hakikat, nyahoeun. Tadi mah kakarak bisikan-bisikan melalui ilham, kuari mah geus nyaho. Jadi geus nyaho kana jati dirina, geus nyaho jati diri eta sangu jati diri, eta cai jati diri, eta kopi jati diri dan berbagai-bagai jati diri sakumaha nu ka Kangjeng Nabi. Yeuh batu teh uluk salam ka Kangjeng Nabi, assalamualaika ya Rasulullah. Tangkal kayu, assalamualaika ya Rasulullah. Tangkal korma, assalamualaika ya Rasulullah. Masya Allah, kabeh ngaromong kerikil-kerikil, assalamualaika ya Rasulullah. Geus nyaho kadenge hakikatna. Nu matak moal kaharti. Hiji kiai babarengan kamari kula maca kitab jeung Habib Rozak, aya Habib jualan kitab. Jadi dibaca sakedeung ku kula. Nah, aya hiji kiai diiringkeun ku muridna, kemudian nyana teh ka tempat ieu hewan, mun urang mah naon ngarah? Tempat hewan teh? Tempat hewan teh anu muroba ieu anu manuk segala gitu. Ke kebun binatang. Diajak ke kebun binatang teh si kiai teh anu geus datang ka hakikat. Datang jeung murid-muridna biasa seserian segala naon. Ternyata horenganan di kebun binatang ari waliullah mapan maraca salam ka nyana. Assalamualaikum ya Razak. Salam atuh nyana ge waalaikumsalam, waalaikumsalam. Muridna kaget. Jih, waalaikumsalam ka saha? Waalaikumsalam, salam, salam, salam biasa. Murid kaget kabeh, tapi biasa bae geus. Datanglah ke tempat monyet. Monyet kabeh mararenta. Monyet teh ajlok-ajlokan, ajlokan. Cek kieu teh bere, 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 bere. Kabeh nu aya bere. Mararenta eta kabeh monyet, kabeh mararenta terus bae. Nyana ngomong, sia nyaho ka bahasa monyet tadi. Henteu eta teh kabeh ngaronjang-ronjang mararenta. Sia nu aya di sia teh coba kami ieu di jero kebun binatang teh kurang parab tah bahasanya na kos kitu. Tah. Oh kitu nya. Heeh. Urang indit nya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geus beres. Datang deui ayeuna ka hiji tempat babarengan di dinya teh tah geus balik ti kebun binatang jeung murid nu lain-lain nu milu jeung nu teu milu bareng rakyat masyarakat pamarentah aya. Eta kan kiai kieu bae. Cek yen monyet kabeh. Ye sia monyet kabeh, monyet sia. Ngomong gitu monyet sia, kabeh monyet. Atuh aya nu noel, kiai kunaon monyet-monyet. Monyet kabeh sia. Ku aing mah kadeuleu monyet kabeh. Atuh diamankeun kiai teh. Barang ditanya kiai emang monyet kabeh lantaran kabeh mararenta cek ieu teh. Ya percis cek aing mah kos monyet di kebun binatang. Mantak kiai proposal eta kiai monyet sebenarnya mah. Tak kalawan aku kiai hakikat mah. Ulah kasinggung pun tenang we heulanan. Kiai monyet teh. Tak kabari baca kitab sakedeung jeung Habib Rozak. Kitab teh aya keneh. Seserian bae Habib Rozak. Nah jadi paham nya ka bahasa-bahasa. Eta kakarak monyet dang can diteruskeun ku kula maca kitabna. Jahese macana. Tah. Kula meuli tilu. Habib Rozak ge meuli jang naon Bib? Wah, buat koleksi aja cek jang atuh. Ya Allah ya Karim. Aya deui hiji deui. Ku kula dibaca deui dasar kedeung dang bari ngobrol doang. Masya Allah rame orang eta kitab. Masya Allah aya perangan segala ta kitab teh. Ente mah pan mun maca kitab jelok rame. Tapi lamun maca majalah mantap. Wih, susuna gede amat yeuh. Waduh. Hararese baca kitab baca aya mubtada khobaran, aya syarat jeung jawaban. Hese lah pokona maca kitab. Datang ke kuari kitab mah teu bisa-bisa dibacana. Aya majalah mah nerleng bae. Komo aya gambaran teu kudu dibaca. Pokona gambarna bae deuleu di HP, ka HP kan, diakses ka HP. Aya kan pun di jerona. Wih, mantap ieu mah terbuka dua belah dadana. Wah. Diakses bloon teh kiai. Aya kari ya Allah, sakitu ge kiai komo nu lain kiai. Eta HP teh kos itu. Nah, ieu keur carita jelema anu ibadah ka Gusti Allah. Mun kuari ku urang diutar atur urusan zohir ka tempat-tempatna jeung sagala rupana. Ketika geus ibadah melalui thoriqoh, pohoan ka tempat. Sebab naon di mana bae Allah aya. Endek naon masih nikeun tempat. Di masjid jeung di imah nu disembah Allah na eta-eta keneh. Di kota jeung di kampung nu disembah Allah na eta-eta keneh. Di nu rame jeung di nu sepi Allah na eta-eta keneh. Kok make aya perbedaan-perbedaan? Aya di nu loba jelema bangol husu teh salatna. Aya di jero kamar make kaos merek Rinso. Oh, bloon teh kiai. Di kamar mah tenang bae make kaos cangklek ya Allahu Akbar. Nu Rinso, nu Dino macem-macem geus teh pokona mah. Tah. Tapi kan di masjid mah nya henteu sanggupeun teh make merek Rinso. Lamun aya kiai nu di kamar jeung di masjid beda, eta kiai ondo. Kiai ondo eta encan nyahoeun, cek nya mah meureun di masjid mah aya pangeran, di kamar mah eueuh. Ge aya perbedaan. Nah, eta kiai kakarak berbau pikih doang jadi bae kos kitu ngan mikih. Encan datang karena noriko, ketika noriko tetep bae di luarnya na make jubah, di jero make jubah. Kos kitu bae salat ge. Sarua bae sebab Allah na eta-eta keneh. Nah, geus nu kos kitu mah mun nyaritakeun Mekah biasa-biasa bae. Sebab naon? Jelema aya nu ka Mekah tapi hatena mah di kandang kebo. Keur toap inget ka eneng. Eneng aing sanu urusannya cek nya. Ada tak jelema nama keur toap deui nya jeung Haji Pudoli. Atuh di waduh bismillah bismillah Allahumma Allahumma hatena mah eneng aing di mana? Saha nu ngurus? Padahal tadi hareupeun Baitullah. Tapi ahli Allah sanajan di kamar, di imah, di musola tetap Allah. Teu inget ka eneng, teu inget ka mobil, teu inget ka nanaon. Paling sekedar ka zaki ya lumayan lah. Saeutik-eutikeun teh mah bener bod. Rusak. Lamun lain ahli Allah tetap ibadah rusak bae hese bae. Tah ketika dek we jadi ahli Allah, geus akur bae. Ketika datang waktu sholat di jalan, Allahu Akbar, tenang bae. Ih, bumi Allah. Kalem bae, eueuh masalah. Ketika geus datang ke hakikat, geus lain deui. Geus bae kadeuleuна ge teu salat. Kadeuleuна ge teu salat, padahal mah salat. Kan kiai teu salat, ulah ngikut kiai geus, ulah sok haju ka kiai sia bae lah salat. Emang kiai di mana? Di Mekah salat. Geus moal kaharti. Teu bisa pake lalagaan lantaran kadang-kadang di dieu mah kadeuleu teu salat horeng di anu mah aya. Hese geus kos kitu mah. Lantaran tadi teh ya, urang mah ngaji ge hayang rame. Urang mah ngaji teh masih kena kompetisi dina karamean. Wali mah geus lain kitu. Ngaji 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 ngaji, bangun, pindah. Ngaji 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 ngaji, bangun majelis taklim, pindah. Geus teu hayangeun nya nama bangunan-bangunan kos kitu jang naon. Nu penting mah jelema nyaho ka Allah ditungtun ku aing, tina teu nyaho ka Allah jadi nyaho. Ku aing geus jaraho atuh geus dipasrahkeun, geus sia geus nyaho, geus titepan ilmu, mama mah neuk berangkat deui. Neangan deui tempat nu sepi, ayo nuduhkeun ka Allah kadanan ku kitu atuh ulah-ulah proposal, besi bau monyet. Ya monyet nu sok kikieuan besok geura urang ka dieu, ka mana karah ka Solear. Ka Solear, di mana karah Solear teh di mana karah? Di Pandeglang, ngaco. Embungeun nyana besi pajar baturna. Tah di dinya di Cisoka urang ka dinya ronjang-ronjang, tapi aya rajaan. Aya rajaan teh di tengah-tengah nu dararatang teh ya. Kok kanyahoan raja pan kadeuleuna nya make makuta. Rupa monyet tapi ternyata jelema kasep. Sasalaman nyana biasa uluk salam assalamualaikum masyaallah horeng kapanggih jeung rajana. Rupana rupa monyet padahal horenganan ahli Allah tukang zikir. Tah kos kararitu geus jadi ahli hakikat ba rupa monyet horeng wali. Aya di lembur mah rupa wali horeng monyet. Mantak asana di dieu monyet kabeh. Iya kari embung disebut monyet sebagian cek nyana. Aduh ampun, atuh monyet monyet bae. Nah, iya iya ketika geus datang ka dinya ngadenge siiran lain deui. Idzal isruna min di mana mana tanggal 20 tina bulan Syaban geus kaliwat berarti tinggal 9 poe deui. Tawasil surbalaili kabinahar sok tepungkeun inuman peuting kana beurang ulah eureun-eureun nginum. Wala tasobiak dahi sigorin ulah nginum make wadah nu leutik bila perlu kasrol nomor 12 nu gede ember bila perlu mah. Lantaran pakodoko zamanu ala sigori geus rupek zaman sempit lamun make nu leutik engke kakurangan dina leutik sempit waktu ieu teh nu mentak didinya teh ulah eureun-eureun urang terus-terusan kudu nginum ulah eureun-eureun. Eta teh bahasa siiran kadenge ku urang mah urusana urusan pitayeun, urusanana hanya sekedar urusan pibeteungeun, tapi kadenge ku jelema ahli thariqah, kadenge ku jelema ahli hakikat lain kitu. Kumaha manehanana didinya teh paham kana yen maksudna eta siiran teh jelema-jelema teh di mana-mana lahir ke alam dunia ta eta teh kakarak bijil mata poe. Di mana-mana geus datang ka dohor berarti manehanana geus setengah tuwuh, di mana-mana ka asar berarti geus 40 tahun kaluhur, di mana-mana jam 5 geus kos Habib Rozak tinggal sajam deui surup. Surup. Eta dina Irsyadul Ibad Imam Zainuddin Malebari ngagambarkeun manusia seperti eta. Nah, teu beda jeung ieu. Bulan Ramadan teh dina tanggal 1 ngora keneh berarti umur urang, tanggal 15 setengah tuwuh berarti umur urang, ketika tanggal 20 berarti geus kolot. Nah, tinggal 10 poe deui surup ieu teh beak bulan Ramadan. Eta teh keur carita Ramadan, caritakeunlah ka diri urang, berarti aing geus kolot kudu siap-siap ulah kampanye. Aing nu ngora mah masalah pun. Nu kolot ye. Saya Haji Hamid ulah geus kos kitu mah. Komo aya leutik duitna mah Allah untuk ulah. Kecuali sih diberi apaan saya masalah sih. Pugu bermasalah. Tah eta teh tanggal 20 kolot berarti. Iyalah jadi nasihat. Hartina di mana geus tanggal 20 bulan Syaban lewat tidak terkecuali siapapun. Geus ulah eureun-eureun pawasil tepungkeun berang jeung peuting teh pake ngerogot zikir ibadah ka Gusti Allah. Ulah aya kesempatan-kesempatan di luar ibadah ka Gusti Allah. Beakeun waktu berang jeung peuting pake zikir ka Gusti Allah. Ulah-ulah keur teu hees di jero hees zikir bae. Emang bisa? Atuh bisa. Pan bisa kos kitu sih. Atuh ente mah hese sih ngomongna. Ya hees teh hees beneran. Atuh pan Kangjeng Nabi mah, Kangjeng Nabi masyaallah qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisa. Mata bisa peureum sare golbu nanti. Atuh warasatul anbiya ge bisa. Nu mantak guru kula di Banjar Kiai Haji Mumu, putra daripada ayah Banjar. Ketika sare, emang kumaha gitu ketika sare tanyakeun geura ge ka anakna. Asal malik, Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamam. Malik deui ka dieu, tanhalu bil qur'an faraju bil qur'an bil. Bener lain lalaga. Berarti kan terus-terusan nyana teh geus lazim terus-terusan ada mul infak jeung sholawat. Ajengan Mumu almarhum masyaallah almaghfur lah. Eta teh asal malik we kos kitu tah. Awalna mah pamajikan ge kageteun. Je, sare tah henteu sih ka haji. Tapi sare asal malik ka dieu Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim. Malik deui ka dieu. Tanhalu bil qur'an. Naik. Aya Habib Rojak mah lain. Aduh. Malik ka dieu mazia ka mana? Haju bae leungeun rugap-ragapan. Ye, cak pamajikan tadi enggeus ge. Beda. Masya Allah, eta keur carita ahli sholawat. Ahli sholawat teh kos kitu mantak anyar-anyar besok ditanya. Yang penting sare tante. Sare. Pan malik ka dieu kitu ge seuri bae nyana. Ngimpi ge atuh pan kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Atuh kan eta geus ieu mah didongengkeun teh alal hak nyata. Tanya ka minantuna. Kula boga babaturan ngaranna Haji Mufti tah di Raja Mandala. Sagulung sagalang nyana keur waktu panganten kaget. Lantaran kamarnya na belah dieu, kamar mama belah dieu. Jadi tak kamarna teh kapan nyana mah ka setengah hadina bilik. Tah barang geus kitu peuting teh apan ngaranna ge panganten rada kurang hees beureun. Sia masuk ka mana bae. Tak keur jadi istirahat ngadengekeun nyana. Kan maca sholawat cek teh. Terus bae ka dieu maca malik, maca sholawat, malik, maca sholawat. Can ngomong jam pan minantu anyar. Sapeuting, dua peuting, dua peuting, akhirnya ka belah dieuna ngintip. Jadi lain nyana nu diintip. Nyana nu ngintip. Sebab nyana maca sholawat ke situ ieu mah jam 2 cek nyana masa maca sholawat diintip horeng malik. Asal malik Allahumma sholli sholatan kamilatan sholli salaman tamam. Kakarak bebeja. Nyana teh lalaunan. Seuri bae atuh pamajikan mah geus nyaho. Emang kitu cenah nyana mah asal malik bae kitu asal malik. Eta ahli sholawat. Atuh keur sareget sholawat bae. Okos jelema neangan nomor. Nomor. Eta teh keres da ge 50 50. Ya, ieu pawasil surba lailika binahar. Sok tepungkeun beurang jeung peuting teh ulah eureun-eureun terus bae nu resep sholawat sholawat, nu resep Quran Quran, nu resep zikir zikir. Oh deh kesempatan sapira tinggal 10 poe deui. Tah eta keur carita umur bulan urang ge kuari mayoritas umur umat Kangjeng Nabi teh 63. Nah kuari nu geus 60 tinggal sabaraha tahun deui. Nah moal ka mana boa. Siga teh nu geus 62 berarti sabaraha deui. Nah, lamun nu geus 60 kitu 2 bulan 9 29 poe sabaraha poe deui. Siga deh. Nah ieu lah kadengena ku ahli Allah mah ieu teh nasehat ka dirina aing teh geus kolot. Berarti tereh balik ka ditu geus ulah dieureunnan ieu zikir ka Gusti Allah kapaham ku nyana tina hiji nyanyian ieu teh. Maksudna mah kos kitu nu mentak nyana teh terus-terusan neja pahama lawajhi terus. Akhirna ti dinya nyana siap berangkat wa dhahaba ila Makkah terus ka Mekah. Lantaran boga perasaan di Mekah mah leuwih bundel ibadah teh ka Gusti Allah geus pabakia bihim manya biha nyana cicing di Mekah mujawiron jadi urang Mekah hatta mata manehanana sehingga maot di Mekah. Itulah carita ahli Allah neruskeun nu kamari teh eta. Nya kama waqa'a lirrajul allazi sami'al ghail. Hiji jelema ahli Allah ngadenge ka jelema nu nyanyi nyanyian model kos kitu jadi nasehat ka dirina, oh aing geus kolot geus aing dek ka Mekah, di Mekah dek cicing dek ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran nyana paham pahimanal umroh idza dhahaba juluhu di mana geus leungit gegedena umur berarti faqad qarubal ajal deket kana ajal tereh paeh. Wa doko jeung geus rupek azamanu zaman alal ibadati sugro kana ibadah sugro berarti manehna geus siapa lubul maudi allazi takunu fihi al ibadatal kubra nu siap ku ari mah menuju ibadah anu pohara cek urang mah. Akhirna manehanana hayang ditikel-tikel pedapu bihil amal geus ku ayana kitu pindah ka Mekah cicing datang ka maot. Nah eta teh diprediksi wa hadzal rajul kana minal ulama il mujtahidin. Eta lalaki ngan sakadar pangkat ulama mujtahid hungkul teteh walau kana minal arifin mun nyana ahli ma'rifat wali puncak urang mah eta teh lemah taja ila zihabi Makkah teu kudu ka Mekah ahli ma'rifat mah bal ibadatul qulub mudha'afah balik tah ibadah hate ditikel-tikel bi'afin katsirah dengan tikelan anu loba tanpa manehna ka Mekah cukup bae di imah ja pangeranna mah eta keneh mantak ahli ma'rifat mah ngajauhan ti Mekah ngajauhan lamun di Mekah ieu kuari geus teu balener jauh jana mah geus bae bandingan ulah di Mekah cek nya maning di lembur bae. Di kamar teu nyaman ieu teh teu nyaman neangan kanyamanan. Nah, kalau lantaran ahli marifat mah di mana bae nyaman, di kota nyaman, di lembur nyaman, di leuweung nyaman, geus tilok pindah-pindah. Geus bae nya mah. Ih, atuh batur-batur marabok nya namanya na. Batur-batur korupsi nya namanya na bae. Batur-batur zina nya namanya na bae. Teu kagedag anginan teu unggut kaliungan tetep bae Allah, tetep Allah bae hate. Berang jeung peuting akur situasi jeung kondisi kumaha bae nya nama akur bae Allah bae. Sehat jeung gering tetep bae Allah bae manehna. Panas jeung tiris Allah bae manehanana. Kecuali usum pilkada lain deui eta mah urusan. Jadi rusak deui bagus bagus bagus. Kos itulah. Kos kitulah caritana ahli Allah mah atuh biasa bae. Biasa bae santri loba jeung saetik akur bae jan nuju nama ridho Allah jeung nyana geus usul ka Gusti Allah. Geus teu asana naon nya nama biasa bae geus ka Allah bae. Nikmat bae sorangan sakitu lobaan sakitu. Geus nikmat bae matak nya nama maca Quran ge tilok tamat. Tilok tamat geus asa babarengan jeung Allah sedangkan Al-Quran teh kadang bisa bulak-belok atuh maning jeung Allah bae. Zikir lagi lain cara zikir nu biasa batur mah zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la nah nah henteu ngahanung bekos ku bade. Atuh kieu sebab naon matana zikir ka Gusti ceuli zikir ka Gusti melalui tafakur tadi. Jang naon cicing di Mekah aingan sakadadek balanja teh kokoneng mah tuh. Je atuh deuk danaonan atuh maning di lembur pake tafakur ka Gusti Allah. Dan mantak nu tadi lain goreng ngan sakadar ulama ahli mujtahid ahli ijtihad lamun nyana bener-bener ka naon kitu ngaranna katapakuran ku nyana eta syiiran tentu teu kudu ka Mekah cicing di imahna di kamar sorangan biasa bae akur bae Allahna eta keneh kajen ku kumaha ge nu kasipatan ku wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadis qiyamuhu binas wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama tah eta kabagi kana opat aya sifat nafsiyah aya sifat ah geus kabeh eta eta keneh Allahna maha ngarungu maha uninga maha kitu naon kitu ngaran ningali maha sagala-galana wa huwal qahiru fauqa ibadi geus bae titik didinya ayana didinya cicingna didinya ibadahna nikmat ka Gusti Allah teu dirubah-rubah geus bae ahlinya mah tah kos kitulah. Jadi hiji siiran teh jadikeun dijadikeun nasehat ku manehana kitulah ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak engke ngararomong kabehan hewan-hewan ngomong kamari aya deui tah dibaca keur aya keneh Habib Rozakna dininya aya hiji jelema kapanggih jeung hewan assalamualaikum waalaikumsalam ngaduakeun tah nyana teh atuh wali mah kieu alhamdulillah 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 paingan di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman batur teh titah baralik cukup ku doana sireum horeng sireum ge ngadoa ieu ge di urang ieu panca Kangjeng Nabi laula make bahasa laula andai kata teu aya hewan-hewan niscaya makhluk-makhluk kabeh moal dihujanan ku Gusti Allah lantaran daroraka ka Gusti Allah ngan Allah nyaaheun jeung dedeuheun ka munding bae jeung ka sapi jeung ka hewan-hewan nu lainnya mah teu berdosa cak Allah aing mah ngahujanan ge eta bae nu teu berdosa urang teh berarti kasapatan ku kebo. Nah kamari dibaca ku kula eta kitab teh aya deui hiji jelema kapanggih Lantaran teu ngarti tak teu ngarti. Ai kiai mah tadi wali kan ngarti. Ai nu sejen mah teu ngarti. Begitu kapanggih tah jeung meong jeung ucing. Ucing teh salam ka nyana. Assalamualaikum. Ditalipak doger bae. Cak ucing teh aing ngadoakeun ditalipak. Can maling can naon cak kan. Penjahat sia cak ucing teh. Habib Rojak seserian bae. Tuh jadi beda. Uyup hewan-hewan teh salam kemudian ngadoakeun nu paham waalaikumsalam diusapan tapi nu teu paham dicabok. Tah urang teh kapan kos kitu can puguh can karuh kana naon ge main tindes-tindes bae. Nah iyalah hese jasa geus datang ka dinya mah geus lain deui pemikiran lantaran awalna melalui pirasah kemudian kebelah diana melalui ilham kebelah dituna melalui mukasyafah. Asal geus mukasyafah lain deui geus. Geus tah jelas-jelasan geus tah geus jelas-jelasan. Saju ka halarti bae ngaji heran. Apakah ada alasan yang membolehkan melakukan sholawatan? Sia nulisna nu bener atuh. Nulisna ulah pidokterin malulu ya. Sholawatan setelah azan di masjid, padahal di masjid itu ada yang sedang sholat sunnah. Masalahnya untuk di naon eta ustad di kampung saya bilang sholawatan tujuannya untuk memanggil orang supaya pergi ke masjid. Mohon penjelasannya, terima kasih. Tiga raksa baca sholawatan setelah azan tidak ada instruksi. Tidak ada instruksi harus baca sholawatan, cukup jang nambahi jelema ku azan. Jadi kalau ada orang yang sedang sholat kemudian kita baca sholawatan mengganggu sholat, haram baca sholawat. Baca Quran, baca sholawat haram. Di masjid azan sudah didengungkan, ada yang sholat, sholat sunnah rawatib, kemudian baca sholawatan, baca sholawatannya kenceng embat. Eta ngaganggu kan ukur sholat, maca sholawatna haram min jihatil waswasah, ngaganggu. Taswis ngaganggu, tah haram lah maca sholawat. Tina jihad ngaganggu na lain jihad maca sholawatna. Mun maca salatna lalaunan mah teu haram. Bu cenah puguh mah ngabejaan atuh lalaunan moal kadenge. Cukup ngabejaan teh ku azan geus datang bae alhamdulillah, teu datang geus ulah maca sholawat kecuali eueuh sasaha. Kecuali eueuh sasaha sebab ai aya jelema nu keur salat mah geus pas masjid eta wudi'a li salat. Masjid eta dipersiapkeun jang salat lain jang maca sholawat. Jadi ketika nu salat aya tepatnya nama tah di tempat nak maca sholawat lain pada tempat nak eleh tah maca sholawat sebab masjid mah jang salat. Adapun daratang teu daratang teh lain urusan imam, urusan makmum teu meunang ganjaran. Atuh ustad mah ayu bae deuk salat salat bae. Lamun hayang ustadna kudu ngomong dulur asal geus azan atuh gegeraan ulah datang ka aju maca sholawat ieu ngaganggu ka batur. Itu kecuali babarengan geus beres salat ye model di pondok pesantren baheula geus beres teh geus beres salat sunah aju nu ngadaguan kiai nalila sholawatan si santri geus eueuh nu salat. Geus eueuh salat sunah ieu babarengan maca sholawat. Ayo maca sholawat babarengan. Teu naon teh kabehan eueuh nu salat. Aya bae santri saurang salat eureun. Ulah maca sholawat. Beres jana geus eureun tah salat geus eureun sholawatan deui. Terus kitu. Kasimpulanana maca naon bae di masjid ketika aya nu salat ngaganggu ka nu salat haram babacaanana. Kos kitu caritananya. geus ulah maca sholawat empat azan bae asal geus azan eta ngaranna ngagerokeun batu. Kos kitu nya di akhir zaman mah nu mantak urang ngeri antara eta teh tadi jual beli geus make duit bank, ka warung make duit bank, duit riba. Kemudian atuh jual beli motor ge atuh asal geus eueuh BPKB-an becan mutlak berarti milik urang. Ja BPKB na ditahan keneh di bank atawa di showroom lantaran can lunas ta eta berarti can mutlak jadi milik, can sah dijual, mentak disebut ge lain dijual, oper kredit. Oper kredit kan? Tuh, bener kan? Ngaranna ge lain dijual, oper kredit nya gitu bebe jaga jual oper kredit. Tah sia dek ieu neruskeun ieu kreditan aing. Emang kunaon ieu? Atuh aing geus teu kabayar ku sia hook tah satauneun deui. Aing geus kredit 2 tahun tinggal satauneun deui tah ka sia tah ku aing dioper kreditan bayar nu geus tinggal duncan tanggung jawab sia. Kos kitu teh atawa kieu aing ieu ieu deuk dikredit ieu ngan aing geus teu eueuh jang kreditna geus bae dioperkeun ka sia sakaligus kasasana tetep aing tanggung jawab nu ngreditna mah, nu penting ieu kuari duitan bae heula sakitu tetep teu bisa lantaran encan mutlak jadi milik nyana. Tuh jual beli bancan bisa teh jual beli mah can jadi mutlak milik encan. Tuh kos gitu. Masya Allah. Naon we guari mah eueuh anu henteu dikredit-kreditkeun. Naon bae eueuh anu henteu make riba. Ka haji-haji guari mah riba dua akad sekaligus di hiji perkara. Ya, eta tabungan haji urang nginjem duit 20 sekian juta, 20 juta misalnya, kemudian disetorkeun deui ka dinya, nginjem di dinya nyetorkeun ka dinya. Dua akad, akad nginjem jeung akad haji, tah eta teh haram hukum. Ih, atuh deui kumaha tah? Geus kitu bae tah mah, kajian ku kumaha ge. Coba ge dibongkar coba ge. Okos kieu tah mah zaman cabe teh sia ludang lidung bae. Heeh. Emang teu melak cabe atuh melak melak nawangan tuh endek kana tuh pan eueuh modalna tah ku aing sia di modalan ai butuh modal mah nya ngan engke sia ngajualna kudu ka aing. Dua akad. Hiji akad ngamodalan nginjemkeun, dua ngakadkeun sia ngajual teu meunang kasasa kudu ka aing bae. Haram teh teh kos itu riba. Dek nginjemkeun ngamodalan bae geus ulah jeung make ngajual sia kudu ka aing, lamun henteu awas tah make awas sia tah diancam segala rupa. Eta kos kararitu tah atuh endek nginjemkeun menginjemkeun bae, adapun ngajual bebaskeun kudu kieu. Aing mah tah sakadar ngamodalan bae ka sia, jakarunya sia teu boga modal, adapun ngajual deuk ka sasage kumaha sia bae. Bener ieu mang? Heuh, atuh aing teh emang kakara ku auh jeung sia. Ah, geus atuh, bener. Oh, cabe diala ngajual ka batur. Sial meureun teh budak. Ini mah ngamodalan aing kunaon ngajual ka batur, kahayang mah ka aing di batur sabaraha ke ku aing ge sabaraha pan kos kitu tah. Pan kos kitu eta huluna tah ngomong. Bener ge aing mah ridho bae ngajual masih ka saha bae, tapi pan didagoan bae awas ya gara ka saha. Awas ya. Ulah kos kitu, oh sia geus dijual geus ka mana? Ka anu, sabaraha duit? Sa anu. Ah, geus aing geus dijual mah geus atuh si mah. Pokona mah aing mah ari tah nginjemkeun gara bayar ka dieu, teu ka utangkeun gara bayar. Tah eta kakarak mantep. Mantep tah. Tah ieu keur jaman kula leutik keneh, tukang bos-bos cabe teh kan kararitu. Eta gara tobatan besi kaburu paeh. Nah, kaya keneh ieu bos-bos cabe teh marilu keneh ngaji ku ari marilu. Kula ge nyaho hulu-hulu na nyaho. Gara dararobat. Masyaallah.